Bismillahirrahmanirrahim. Ari puji nu sampurna eta tetep kagungan Allah nu kabar sifat lengkep. Rahmat Allah mugi tetep sareng salam hinjang Nabi Muhammad Gusti kalam. Wabaduhu ieu anu dinademkeun kitab piki ngarah resep ngarapakeun. Mugi ieu nadom sing manfaat gede kanu ngaos kalalaki ka awewe. Sakur cai bijil ti bumi ti langit menang dipake suci najan pait. Kaya ibun cilaut sumur wahangan hujan buah ciburi aljing hujan. Aming lamun eta cai geus dipake piceun hadas leutik heujeng hadas gede. Matak eta suci tapi teu nyucikeun mun teu robah ku najis anu dipiceun. Deui cai robah sabab kacampuran barang suci kaya cai diantehan henteu cadina naon caina robah sabab cicing atawa kayu dikulah. Ari cai saeutik mun kanajisan jadi najis najan teu robah teu naon. Sanajan lamun cai gede kanajisan mun teu robah eta teu jadi halangan. Ari cai kapanasan mata poe eta makruh kana salira teu sae. Makruh sote mun caina masih panas dina wadah nu dipalulian emas. Deui makruh cai kacida panasna, cara makruh cai kacida tiisna. Ngaran cai saeutik nu henteu aya 300 punjul 5 katijaya. Lamun cukup berat 305 disebutna cai gede ku ulama. Lamun wadah pasagi saatos leuwih saperopat eta cai gede deui. Sakur ain bijil ti kubur di dubur eta najis lian mani nu ditutur. Anjing babi arak bangke getihnana bulu bangke tululang cangkana jeung utah. Anging bangke jalma simet lauk cai eta 3 rupa bangke tetep suci. Ari rehak ciduk leho korong cileuh eta lian najis tapi barang geuleuh. Anggah hota pisah ti sasatoan anu hirup hukum bangke sato hewan. Anging bulu sato hewan nu didahar jeung ciduna jeung ciduna ke sangkas studi teu samar. Dudu aya genep sadayana hiji niat kadua ngumbah beungeutna tilu ngumbah leungeun dua jeung sikuna opat ngusap saeutik tina sirahna. Lamun ngumbah suku dua nepi kana
memuncangan tertib rukun kagenepna, 5 ngubah suku 2 nepi kana, memuncangan tertib rukun kagenepna, 4 rupa ngabatalkeun kana wudu. Coba bilang kumaneh ulah kaliru, hiji nu katuat tina salah sahiji, ubur-uburna naon bae lian mani, kaduana leungit akal sabab edan, sababaraha sare sakalu jeung ayan, anging jalma sare nu rapet diritna, kana tempat tiuk teu batal wuduna. Katiluna paan teu kulit awewe, jeung lalaki duanana pada gede, batal soteh anteu jeung lain mahrumna, sarta teu make hahalang antarana. Kaopatna nyebab kubur sareng dubur, bangsa jalma kudang paleungeun dilanggar. Kaopatna nyebab kubur sareng dubur, bangsa jalma kudang paleungeun dilanggar. Padu adus ayat 2 masing awas, hiji niat dina hate micen hadas, 2 ngaratakeun cai kana badan, anu dohir sareng buuk walatraan. Dari syarat wudu sareng syarat mandi, eta aya 10 teu kirang deui. Hiji Islam, 2 tamyiz, 3 suci tina nifas sareng haid munggudi istri, 4 ulah aya barang anu nyegah datang cai kana kulit kaya getah, 5 ulah aya barang nu ngarobah kana cai dina tempat nu dikumbah, 6 nyaho kana kaparduanana, 7 ulah nikahkeun ngumbahanana, kadalapan caingan anu nyucikeun, sareng anu 2 deui ditangtukeun. Di jalma nu langgeng hadas eta tangtu, hiji tuluy-tuluy 2 macing waktu, di jalma nu langgeng hadas eta tangtu, hiji tuluy-tuluy